Alkisah di sebuah pondok pesantren yang namanya Jauharul Hidayah. ada sesosok kiai yang eksotik dan juga menarik, yang keilmuannya sudah tidak diragukan lagi, dari mulai ilmu politik, nempok kanuletik, sampai ilmu politik, nipu kanuletik, yang namanya Kiai Sota. Kiai Sotau, dia mempunyai putri yang cantik, yang namanya Nur. Tapi awas, bukan Nurani, bukan juga Nurjana, apalagi Nurdin Entop. Yang jelas namanya Nur Ajijah Kamilatul Huda Al-Faqih Al-Wafi Al-Husna Al-Hadi. Al-Fatihah. Banyak santri putra, bahkan KPA pun demikian dengan tukang bala-bala yang tergila-gila kepadanya. Ceng, umah keayaan santri di pondok ayeuna geus jadi sarole acan. Alhamdulillah pangasna. Sabatna mondok di dieu mah barudak teh jadi sarole. Nu asalna tukang adu domba, ayeuna mah geus katalan mak teh. Nu asalna tukang adu ona, ayeuna mah geus katalan Johan Maknun. Wah, mun kitu mah alus, Ceng. Teu sia-sia akang angkat maneh jadi rois am. Tapi Ceng, ayeuna akang teh boga problem anu kacinda sulitna. Problem naon atuh Kang? Ieu Ceng, akang teh bingung ku si Nyai. Umurna geus teu suit 17 deui. Tolonglah ibu, aku jadi seperti orang yang doon. Katurug-turug akang teh ayeuna mah dedeleuan geus teu pararubuh, ningali kaca asa harerang. Tapi alhamdulillah Ceng, ari ningali awewe geulis mah panon teh akang awas kene. Ayeuna mah akang hayang boga penerus ieu pasantren. Nya naon atuh Kang urusanna jeung si Nyai? Ih atuh Ceng, pan akang teh teu boga anak lalaki. Nya saha deui atuh anu rek nuluykeun akang iwal ti salaki si Nyai. Tah ayeuna akang bingung saha calon salaki si Nyai teh. Nos we aduh Kang kaadikeun. Terus tunjung sia, amun teu anjeun rata, hayang ke anak aing bisa naon maneh. Punten atuh Kang punten, just kidding. Hanya bercanda. Ieu ayeuna mah Ceng, santri teh kapanan loba. Kumaha lamun ayeuna urang ngayakeun jualah. Apal teh jualah teh Ceng? Jualan teh sanes putat datangi pasantren Kang. Bodoh sia. Jualah tehnya eta saembara.
Geus ayeuna mah kieu maneh kudu nyieun sayembara tuluy sayembarakeun eta jualah ka para santri. Boleh. Setelah terjadinya kongres, yaitu obrolan teu beres-beres, Aceng mencurahkan pemikirannya untuk membuat sayembara itu. Sampai-sampai dia lupa makan, lupa minum, bahkan lupa pakai celana dalamnya. Singkat cerita, dia berhasil merampungkan tugas itu. Selanjutnya dia pergi ke Pasus untuk mengumumkan sayembara itu. Surat Keputusan Nomor 02/06/2010 yang bertanda tangan di bawah ini, nama Udin Syamsuddin, Asrama Abu Naum, telah terbukti melakukan pelanggaran sebagai berikut. 1. Ngotok ngowo. 2. Pencabulan sebanyak 5 kali. Ih, geningan kieu. Kapan pengumuman sayembara? Maknya sayembara kieu. Oh, ieu mah surat penajiran keamanan. Maaf, pengumuman diralat. Diinformasikan kepada seluruh santri, mengingat kiai sudah tua dan sebentar lagi akan meninggal dunia. Menimbang dibutuhkannya seorang menantu untuk melanjutkan pesantren, maka memutuskan diadakannya sayembara untuk mencari calon menantu Kiai Sota dengan persyaratan sebagai berikut. 1. Uang pendaftaran sebesar Rp9.999. 2. Menyerahkan pas foto ukuran 2 kali lapangan sepak bola. 3. Menguasai berbagai macam kitab, mulai dari kitab kuning, kitab merah, kitab gundul, kitab jabrik, dan kitab-kitab lainnya. Formulir pendaftaran dapat diperoleh di Pos Kesta alias Pos Kesejahteraan Cinta dan toko material terdekat. Setelah diadakan sayembara tersebut, banyak sekali yang daftar. Tak ubahnya seperti yang mau daftar CPNS, calon pengantin nikah siri. Tetapi dari sekian banyak orang yang mendaftar, hanya 3 orang yang memenuhi kriteria. Di antaranya, yang pertama, Ucok santri dari Medan, Joni dari Jakarta, dan Cecep santri dari Kota Bandung. Setelah itu diceritakan si Ucok yang terlebih dahulu menemui Kiai Sota. Assalamualaikum Panges. Nama saya Ucok dari Medan. Saya ingin jadi mantu Pak Kiai. Sok geura diuk maneh kadinya. Biarkan aku kan mencoba. Tak peduli kau berkata untuk mau atau tidak. Hai Kiai, gimana kabar lo? Baik kagak? Astagfirullah, aya kene santri model kieu. Kawalat sia, yang teu manfaat ilmu maneh. Biasa aja lagi, gue kan calon mantu lo. Gue gitu loh.
Assalamualaikum. Apa kabar saudaraku sekalian? Daku mendoakan kamu selamat sejahtera. Assalamualaikum. Dari hati yang ikhlas kami mengharapkan agar sekalian insan telah mendapat hidayah. Daramang sadaya tepangkeun nami abdi Cecep kawit ti Cioray. Dupi maksad sareng tujuan abdi sumping kaya tempat teh panginten nu kahiji mah bade silaturahmi we ka Kang Haji. Nu kaduana panginten insyaallah bade nguji kailmuan pribadi. Masalah nikah sareng henteu mah sareng si Neng. Eta mah teu langkung Kang Haji. Nikahnya syukur, henteunya asapira aku. Dasar orang kampung. Hei penonton, mungkin gak si Cecep jadi matunya Pak Kiai? Enggeus. Ayeuna mah langsung we kana perlombaan. Kahiji akang terek mere pertanyaan ka marane. Naon sababna ari soang bet sorakna sok tarik? Gua Pak Kiai. Sebab kalau soang tuh lehernya panjang. Jadi ya gitu deh. Betul gak? Gue gitu loh. Iya, betul Pak Kiai. Saya setuju sama si Joni. Saur abdi mah lepat dua nana oge. Walaran nu leres mah kersaning Gusti Allah we. Naon pangna kitu da geuning oray oge anu beuheungna wungkul leutik sorakna. Sedengkeun bangkong anu eueuh beuheungan tarik sorakna. Bener maneh Cep. Ayeuna pertanyaan anu kadua. Naon sababna reungit sok nyerot kana getih? Saya tahu Pak Kiai. Nyamuk menghisap darah. Sebab kalau nyamuk menghisap rokok, itu akan menyebabkan kanker, serangan jantung, impotensi, dan gangguan kehamilan. Bener maneh Cok. Ayeuna pertanyaan anu terakhir. Ieu pertanyaan rada ngolot ayeuna mah. Maneh kudu bener-bener malikirna. Macam apa pula itu Pak Kiai? Kieu. Naon sababna zaman ayeuna loba pasantren tapi santrina geuningan saeutik bae, bahkan eueuhan. Itu sih gampang Pak Kiai. Sebab zaman sekarang tuh pola pikir masyarakat udah pada materialistis. Yang dipikirin gimana dapat duit banyak. Hidup enak, rumah mentereng, mobil mengkilat. Sedangkan urusan agama diabaikan. Gue gitu loh. Hidup bermewah-mewahan, punya segalanya tapi sengsara. Seperti para koruptor. Saya setuju sama jawaban si Joni. Tetapi menurut saya, sebab para ustadz zaman sekarang banyak yang beralih profesi menjadi tukang kredit Pak Kiai. Banyak santri kelabakan cari ustadznya. Ustadznya malah pergi ke kota. Mereka anggap jadi ustadz itu tidak menjanjikan. So padahal proyek ustadz itu banyak sekali. Seperti kalau ada yang mati, itu proyek besar Kiai. Punten Kang Haji, abdi teh sanes bade ngaluluhuran ka Kang Haji. Pasantren zaman ayeuna lamun diibaratkeun mah sapertikeun pabrik aci. Santri nu anyar diasupkeun ka pasantren ibarat sampe, kiai ibarat aci. Jelema loba nu butuheun kana aci tapi jelema jarang nu melak sampe. Naon pangna jarang melak sampe sabab manehanana jelema anu teu melak sampe ngareken bahwa sampe teh murah. Nya kitu deui. Jalma zaman kiwari geus jarang anu ngasupkeun anakna ka pasantren sabab ngarekan santri teh murah. Padahal mah santri mah lain sampe.
justru ku pedah langka na eta santri bisa jadi mahal. Sapertikeun barang antik teh eta teh mahal. Kunaon pangna barang antik bisa mahal? Sabab mahalna teh ku langkana. Leres kitu leres. Maraneh kabeh hebat. Ayeuna mah tinggal babak terakhir bae. Akang hayang daging hayam ieu teh. Tapi syaratna hayamna kudu bebas tina flu burung. Ulah bisul, ulah budug, jeung mencitna ulah aya anu nyahon. Setelah terjadinya tanya jawab antara kiai dan 3 santri tersebut, maka mereka pun mencari ayam yang diinginkan oleh kiai. Tujuannya tiada lain tiada bukan hanya untuk mendapatkan putri Kiai Sota yang terkenal cantiknya. Lalu kiai pun pergi ke rumahnya dengan mencurahkan pemikirannya. Juga beliau melaksanakan sholat istikharah. Diceritakan si Joni mencari ayam dari mulai pasar tradisional sampai swalayan terbesar. Tetapi si Joni tidak mendapatkan ayam tersebut karena disinyalir terkena flu burung. Lalu pada akhirnya dia bergumam sendiri. Kenapa gue mesti susah-susah nyari ayam mentah? Mending gue pesen aja langsung ke restoran gue gitu loh. Selamat siang, dengan restoran ayam, ada yang bisa saya bantu? Mbak, gue pesen 2 ayam bakar ya, yang paling mantap dah. Nggak pakai lama ya. Baik, pesanan akan segera diantarkan. Terima kasih. Oke lah kalau begitu. Setelah si Joni menerima pesanan dari restoran ayam, dengan sejuta harapan dia pun berangkat ke rumah Kiai Sota. Sementara itu, di tempat yang lain, si Ucok pun masih sibuk mencari ayam yang berkualitas internasional dengan kriteria yang berdada montok. Inang, pening sekali aku. Kemana harus aku cari ayam? Kenapa aku mesti pening-pening cari ayam? Padahal Pak Kiai juga kan punya ayam. Montok lagi. Aku ambil aja. Tak sia-sia teman gua bilang, barang guru, barang murid. Barang murid, barang hakat. Dengan ide gokil si Ucok, dia berhasil mencuri ayam kesayangan Kiai Sota yang beliau urus semenjak dini sampai akhir hayatnya. Di tempat yang lain, si Cecep pun sibuk mencari ayam. Tetapi berhubung dia orang soleh, maka dia sangat mudah mendapatkan ayam tersebut. Kemudian ketiga santri tersebut datang menghampiri Kiai Sota yang telah menunggu dari semenjak terbitnya fajar.
Kumaha Jang? Marane geus marawa pasakan keur Akang Acan. Tentu saja Pak Kiai. Coba nih cicipi, pasti enak. Wah, ieu ngeunah ka Cidaco. Menang ti mana maneh? Geuning rasa hayamna asa wau uing. Dekat Pak Kiai. Di sekitar sini, kagak jauh dari rumah Pak Kiai. Aduh, onton sia. Buah-buah hayam aing ku sia dipencit. Betul sekali Pak Kiai. Kiai memang Kiai Sota. Kiai so tahu. Kurang aja sia, ditenggel sia ku aing. Ucok, maneh geus gagal sia maneh. Sabab maneh geus ngalanggar aturan anu kahiji. Indit sia. Biarkan aku pergi bersama malam gelap dan dingin. Rasakan sakit hati yang harus aku lalui. Ayeuna Joni, mana pasakan maneh teh atuh kadiekeun. Ini Kiai, cobain deh, pasti ketagihan. Ngeunah bener euy, ngeunah pisan. Tapi menang masak maneh lain ieu teh. Ya elah Pak Kiai. Bohong sia. Ieu hayam mah pasti menang ti restoran. Dari mana Pak Kiai tahu? Ari sia. Aing teh atuh. Moal ge aing disebut Ki Sota teu kieu Ki Acan mah. Malu-malu dong, malu-malu dong, kamu ketahuan bohong. Malu-malu dong, kamu ketahuan bohong. Ayeuna mana pasakan maneh Cecep? Ieu Kang nyangakeun. Nah, geuningan kieu kene cadi pencit. Punten Kang. Sanes abdi teu taat ka Akang. Tapi kumaha deui atuh? Kapan saur Akang? Teu kenging aya nu apaleun mencitna. Kaditu ka dieu abdi teh milari tempat anu teu aya anu merhatikeun ka abdi. Tapi abdi teu mendakan. Margi Allah salawasna ningalikeun ka abdi. Kau yang maha mulia, kau yang maha melihat, kau yang maha pemaaf, padamu hati bertobat. Hebat maneh Cep. Maneh weureunan nu bakal jani winantu Akang teh. Apaan ini? Pokoknya gua kagak terima. Lebih baik kita bertarung sekarang. Soklah ka dieu. Aing ge bisa gelut mah. Awas, pipi, awas. Jurus kunyuk melempar mangga. Siap. Pukulan matahari. Setelah terjadinya pertarungan yang maha dahsyat, dikeluarkannya berbagai jurus dari mulai jurus matahari sampai jurus kunyuk melempar mangga. Akhirnya si Joni pun kalah. Sehingga di akhir cerita si Cecep menjadi juara sejati. Cecep pun diajak oleh Kiai Sota dan dipertemukan dengan pujaan hatinya, yaitu putri yang sangat cantik dan menawan. Maka dia hiduplah bahagia dengan putri Kiai Sota.
eta penampilan kabaret anu diperagakan ku santri MDTA Jauharul Hidayah. Sihab Ramadan sebagai Kiai Sota, Abdul Muhi sebagai Dalang, Ahmad Rizky Ramdhani sebagai Ceceng, Muhammad Rifki Faturrahman sebagai Rois, Afyan Aflah Muafi sebagai Ucok, Hashim Asyari sebagai Joni, Miftah Falah Fadilah sebagai Cecep, Jenu Sesana Purniruan. Hehe, just kidding, Kaifa sebagai asisten Rois, Rifa Jeung Iqmal sebagai pedagang. Jeung terakhir saya Muhammad Rama Faisal anu kasep Kakidana sebagai model, lain maksudna sebagai pemberi nyahu para pemain. Kanggo kritik jeung saran penghilap hubungi 081 2345667 sekian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.